Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Alhamdulillah, dina kesempatan anu mulia ieu masih kena dipaparin sahabat dari si channel sadayana tiasa nyimak kana nadom pepeling anu insyaallah upami kurang dikupingkeun bakal tambih iman, bakal tambih-tambih dina anggone ngalaksanakeun sanes kanten parentahan Allah oge nebihan sakumaha laranganna. Mangga kapipidangkeun ayeuna bab anu katilu atanapi pepeling anu katilu nyaeta al-qabru jeung kaayananna. Jadi kubur sareng kaayananna. Mangga wilujeng ngalenyepan kana nadom anu baris di pidangkeun. Mayit dipanggakahandap ka kiblat dada menghadap dina sedong yang keredong saeti kubur ngolowong di amparan di bantalan ku taneuhi deung kesikan rup ku padung rap ku lemah mayit teu bisa robah datang deui sora gaib anu sok menta ngajaib datang deui sora gaib anu sok matak ngajaib bareto di tonggong kuring anjeun sering ngahariring. Jadi kadang wargi tos di jero kubur aya sora gaib datang deui. Anjeun teh cenah baheula mah di tonggong kuring, anjeun teh baheula mah hahariringan di tonggong kuring, ayeuna anjeun balik aya dina jero beuteung kuring. Ayeuna di beuteung kuring, anjeun teh ceurik ngahinghing. Oh batur cenah ayeuna mah. Baheula mah anjeun teh cacala katakan jeung babaturan ayeuna mah jempling eueuh sasaha liwati amal anjeun nu baris nyalametkeun bareto di tonggong kuring bubungahan asa aing ayeuna di beuteung kuring anjeun kasepian jempling bareto di tonggong kuring sempal guyon jeung ngadangding ayeuna di beuteung kuring anjeun jadi malawading jadi balem jeung ngabetem jamadud bari jeung kucem jamadudnya bari ngabaratem ayeuna geus beres ngubur jeung talkin jalma-jalma sedih kingkin marulang bari jeung leuwang kasih mayit mikamelang cunduk kadawuh nu agung ka mayit anu keur bingung he abdi kami saturna mane teu aya baturna he abdi kami saurna
mane teu aya baturna. Ngarira we nya dikubur teh. Nanggalang sosoranganan ditinggalku babaturan, dikubur pinu pepedu tempat ripun tematu. Maneh wani nyieun dosa ka kami sabab manusia. Kami ngarohmat kawasa nu matak ge nu mata kaget manusia. Kami lewi mikang ewa kamane jadi kanyaan, jeng lewi mikawalasna batan indung ka anakna. Mayitku kubur digencet atu puguh matak pejet, tipalitek tulang beheng eta minangka saleheng. Ari anu pangberatna pasiksak tulang igana. Ya Allah Gusti, kapirin bagianana munafikin sakabehna. Jadi kapirin munafikin basa disik ya, bakal disiksa dikubur pasiksak cenah. Ya Allah, datang deui malaikat mungkar nakir nu kasebat, nu bakal nanya ka mayit lima masalah nu sulit. Dongkap malaikat mungkar nakirnya bade narosnya ka mayit. Kahiji naman robuka, kadua nama dinuka, katilu man nabiyuka, kaopat man ikhwanuka, kalima maki belatuka, gera jawab ku andika. Mun mane bener jawaban geus tangtu datang ganjaran, kuburna make amparan jeung dikirim papakean. Di surga lur indah pisan mane gerabu bungahan. Gusti dikirim angwan di surga anu indah pisan cenah mane teh gerabu bungahan. Allah ari anu soleh manya kitu dibahagiakeun, dipasian kanikmatan dikubur ke. Beda di jalma nu doraka dikubur disiksa, ku bumi digencet, kalajengking orai sadaya-daya darah rongkapnya. Nauzubillah. Mudah-mudahan ya urang sadayana sing kagolongkeun jalmi-jalmi anu kenging nikmat kubur ampunan Allah nya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Lajeng lawang surga dibukakeun pikeun jalma nu saleh mah dibukakeun nya, pikeun jalma nu saleh dibukakeun lawang surga. Kaambe seungit nyambuang ngadalingding ka anginan, masya Allah
matak senang. Kubur lega uplak aplak, 70 siku ngeplak. Te kudu make tulak, te matak jeblok ditincak. Ya Allah, dilapangkeunnya, dikuburkeun, pikeun jalma nu kaengkan nikmatan mah nya. Dilapangkeun sok sanajan kayaan ditinggal kurang, sakitu legana. Tapi mungguh Allah Subhanahu wa taala kanikmatan dipaparinkeun pikeun jalmi anu ngalaksanakeun amal hade, amal soleh, dilegakeun di kuburanana. Ya Allah, mugi nya kanggo urang sadayana keng sapertos kitu. Terus mayit kadatangan, ku jalma nu ganteng pisan. Dongkapnya di kubur teh, jalma nu ganteng kabina-bina. Kasepna kabina-bina, di dunia taya bandingna. Kasep kacidanya, salira sengit nyambuang, terus nyarita capetang. Anjen gerabu bungaan, iye poe perjanjian. Cek eta nu ganteng teh kudu bunga, anjen teh cenanya ulah hariwang, iya teh poean perjanjian. Baheula dijanjikeun ku Allah, pikeun jalma anu iman nu takwa ka Allah bakal kenging nikmat kubur. Ya, sawang sulna jalma nu doraka ka Allah dikuburna bakal disiksa, bakal dikencet ku kubur. Bumi oge nyararita kan kami terido ditincak ku jalma-jalma nu doraka gitu. Tapi bumi bakal nyarita kami rido ditincak ku jalma-jalma nu soleh, anu ngahampangkeun sampean angkat ka masjid, anu ngahampangkeun sampean init lumampa kana majelis ilmu. Teu hare-hare wae, teu calik wae di bumi, padahal waktu aya, sempat aya, tapi teu dimumulekeun. Tah ieunya. Cek si mayit anjeun saha, cumarita mayit teh saha cenah ari anjeun teh. Cenah tong disaha-saha, iye kuring amal anjeun, usole di dunya leukeun. Kuring teh amal, amal anjeun ieu teh nu soleh ketika hirup anjeun, ketika anjeun keur ngalaksanakeun naon kitu di alam dohir, nyaeta bebekelan. Tah ieu teh amal-amal anjeun, kuring teh amal anjeun. Matak tong disaha-saha cenah kuring teh bakal nyapaatan, bakal maparinkeun kanikmatan kitu. Ya Allah, tabarakallah. Cek si mayit he pangeran, akhirat gera adeken. Sim abdi teh kangen pisan, ka ahli khodam tepangken. Ari kaayaan kapir, anu di dunya na mungkir. Disual kalah kanyengir, hentesir hente walahir. Bisa nyebut la adri, kuring teterang tengerti. Kuhanjakal teing diri, kuring te ati-ati.
Geus kitu aya panggerot di langit anu ngagerot. Abdi kami geus ngabohong, geus ulah terus ngomong. Jalmi kapir mah jalmi nudoraka mah kitunya, moal tiasa naon, moal tiasa sasauran, moal tiasa nyarios, moal tiasa ngajawab pertarosan-pertarosan ti malaikat mungkar nakir tanya. Ieu balesanna napikeun jalma nu doraka ka Allah. Cek Allah nya. Geus cenah tong saura panggeroti langit tong diteruskeun deui loba bohong cenah eta. Teruskeun nya palawargi. Amparkeun samak neraka, bukakeun panto neraka. Ngentab panas na neraka, sengit racun na neraka. Balasan jalma nu doraka pertos kieunnya. Jeung jadi haheureut kuburna, kubur ngagencet mayitna. Pasiksa tulang igana, si mayit ilang dayana. Ayeuna datang oraina, anu kacida hebatna. Mata sene kuku besi, si mayit ngarasa risi. Lalakon panjang na kuku, sapoe jeput lumaku. Ora nalir gelap ngampar, sujangul akrob ngarana. Nu kawenarnya tata teh disebabkeun orai sujangul akrob teh anu bakal datang nyaeta pikeun jalma nu doraka dikubur dongkapnya. Pikeun jalma nu ninggalkeun kana salatnya pirakeun. Sakali ngagebur amblas, kabumi si mayit mabes. Jero 70 siku terus dikedukuku, terus dikebugan deui, mabes deui, mabes deui. Kitu bae saterusna, teu aya pisan eureuna. Nepi ka yaumal akhir, taya kacape oraina. Aya deui oraina ka 89. Hari hiji oraina ka huluna eta 89. Gawe nangan ngagebosan, badan mayit dicakaran. Orai naga terus mota, nepi ka yaumal qiyamah. Lolobana jalma mukmin, menang siksaan prihatin. Tes papang tedi bersihan. Mata kahadenya palawargi sadayana urusan
naon buang air kecil papang ya, seueur na siksa kubur teh lantaran nyapirakeun dina urusan cai papang di mana wae werna teras urang teu wawasuh nya atanapi teu di kumbah tayin nu matak jadi bahaya janten ngadongkapkeun ayana siksa kubur. Yuk urang sasarengan urang ngajaga kebersihan margi ibadah kan kedah naon kedah suci nya sapertos kitu. Sok cidra jeung ngadu-ngadu sinapasea diadu dahar riba rejeng ngupat bete benang di omat-omat kadenya ngupat batur gitu nya kada urang piceun ieu jadi aya siksa na kubur teh bahaya ya Allah tabarakallah urang mah geuningan betah rang ari nyarioskeun baturnya kawonan batur mah maneh rang pisan dicarioskeun ku urang nah ari kasalahan urang mah nya ditutup-tutup taye licik cilimitna urang yuk urang tapakuran nya urang tapakuran pepeling-pepeling ieu mudah-mudahan cing tambih keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala, katakuan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jalama mukmin nu bersih, bunga teu aya kasedih tu. Aye jalma nu mukmin mah nya, nu bersih mah bunga teu aya kasedih nya. Kulam tibra henteu lilir, lilir na di yaumal akhir. Tu ngantosan naon poe akhir teh kan lami. Pikeun jalma nu mukmin mah tibra we lilir-lilir geus poe akhir, poe pembalasannya. Kapirin ka telar telar teu aya nu mapalar napikin aduk lajer taya nu jadi pamager karamean alam barzah teu kacipta gelat leta ngan kahontal ku pandangan karasa geueng-geueman mun ziarah ka kuburan kudu khusyu'na fakuran diuk di batu lukutan kuburanu di bandungan tutungkulna lunggu bingung caringin nungangin ngangin riwayat hirupna langsung nepi kana yaumaddin he sahabat nubahela hirup anjeun teh jugala tecape ku loba gawe nonggongan kapanon poe kebon sawah uplak aplak segala rupa dipelak rendang sato ingon-ingon hayang sagala na cumpon tapi ayeuna nyangkora dina sedong betah-betah anjeun dikubur nyorangan teu aya nu ngabah.
baturan. Tedisamak tedibantal, tayada marnunya angan. Aduku mata kanjakal, naha anjen bebeakan. Sawah beak pada nyekel, dibagi di pasing-pasing. Teayanya sasa jengkal, loba cekcok mata pusing. Nyiranda pada ngakuken, eta gerang bojo urangnya. Randa pada ngaku kenan geus maot manya. Budak yatim dibagikeun ku bibina ku ninina ku dulurna ku sobatna. Anjeun tetep kalaparan, teu aya nu nganteran. Anjeun geus dipopohokeun, anjeun teh geus dikajenkeun. Perjalanan jauh kene, moal wakat tere-tere. Dikubur lawas tengena, angot diau mal kiamah. Kadang wargi sadayana, eta bab anu katilu ngeunaan kaayaan di alam kubur, kanikmatan jeung siksaan. Yakin di kubur teh aya siksa, aya nikmat. Kulantaran samemeh tumiba eta, yuk persiapan urang sadayana nggoning kanggo mayunan dina lebet kubur teh naon rupi nu dicanak teh. Nyaeta iwal ti amal soleh, iwal ti amal kasayan. Mudah-mudahan nadem pepeling ieu sing tambih-tambih kaimanan, katakwaan, ningkatkeun dina ibadah urang anu tadina ngaluli-luli, anu tadina ngengke-ngengke. Yuk tanginas ti ayeuna kanggo urang supaya jaga dikubur kenging nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun, insyaallah patepang deui dina pepeling anu salajengna dina judul.